245. Wa huwa man mata fi qitalil kufari. Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa jeung ari syahid man eta jalma mata anu maot si man fi qitalil kufari dina merangan jalma kafir. Bisa babihi usababna eta kital sawaun qatala sarua wae maehan hu kasiman saha kafirun jalma kafir sawaun qatala sarua wae maehan hu kasiman saha kafirun jalma kafir mutlakon marina mutlak au muslimun atawa muslim khotoan karena kesalahan au ada atawa balik deui naon silahuhu senjatana si man ilaihi ka si man au ada atau balik deui naon silahuhu senjata si man ilaihi ka si man au sakoto atau ragrag si man anda batihi tina kendaraan si man anda batihi tina kendaraan si man au nahwihi atau sabangsanding eta nu kabeh. Jadi definisi syahid itu adalah setiap orang yang meninggal dina rangka dalam rangka berperang bersama orang kafir. Terlepas pilihan paeh nate beda-beda. Yang penting dia meninggal di medan peperangan, maka dia syahid. Kemungkinannya ada beberapa kemungkinan. Yang pertama, dia memang perang bersama orang-orang kafir, lalu dia terbunuh dengan ditebas pedang atau ditumbak oleh orang-orang kafir. Kemungkinan kedua teu kahaja, baladna rek nyabet, set nah geuning pedang teh ka mana? Baladna sorangan nancap dina huluna. Paeh eta pun syahid au muslimun khotoan ataupun dia terbunuh oleh orang sesama balada sendiri senjata makan tuan atau au ada silahu ilaman atau balik deh senjata nanti pas dibandingkeun di tampiling deh gebuk deh ku orang kafir balik deh senjata ka urang atau nanti jika apa double plop gitu kan peletak modal kan kita ke perang maka walaupun dia mati karena senjatanya sendiri maka dia tergolong syahid. Atau ausakoto anda batihi atau rakrang tidak kuda kieu gumrah maut. Pokoknya apapun yang terjadi, mau dia tersandung batu di medan peperangan lalu dia meninggal, rek perang aya tangkalna aya cangkang cau misalnya. Pura komo tangkal cau dan si cangkang cau nate cauna campur kolang kaling, campur campur sirop, campur santen wah komo eta mah. Marem gitu. Jadi intinya apa? Mutlak apapun yang terjadi, kalau dia meninggal di area medan peperangan, mau dia dibunuh orang kafir, mau terbunuh sama temannya sendiri, mau senjata makan tuan, mau jatuh dari kendaraan, au nawi tali. Ti sabada tangkal cau ti sabada taon? Cangkang cau, ek nincak ti kotok, ngahindari kalah kabelah dia kalah bom, misalnya. Pokoknya apapun yang terjadi. Selama dia mati dalam medan peperangan, maka kriterianya adalah maut syahid. Maka kenapa mau syahid? Ngabahas masalah tata cara ngurusna. Sok ayeuna kieu. Ini kan lagi membahas masalah cara ngurus mayit yang meninggal syahid. Contoh ya orang perang, brok kabeh. Berarti otomatis yang akan mengurus mayit ini hanya memilih kedua opsi. Yang pertama, dia syahid atau dia bukan syahid. Kalau dia bukan syahid, cara ngurus mayitnya begini. Kalau dia syahid, maka kudu dimandian dan lain sebagainya. Tata caranya berbeda. Ayeuna kira-kira nu maot di medan peperangan kaburu teu? Orang yang mau ngurus mayit milih, oh si ieu maot teh si sabeda. Si ieu mah maot teh dibunuh ku kafir. Si ieu mah pedang nanti jika nu sorangan si itu mah ini. Oh, kan lila geus we syahid kan kabeh karti teu. Jadi kabayang teu riweuhnya. Riweuhna ketika naon? Kabayang ketika gupeknya ketika seorang yang ngurus mayit harus memilih mengklasifikasi mana yang mautna
ditenggel ku jalma kafir, mana nu maot tadi sudah tangkal jauh, cangkang jauh, mana nu ini cak tikoto, misalnya sebagainya, tidak mungkin. Maka nggak sesuai apapun yang terjadi, selama dia meninggal di medan peperangan dan dalam waktu peperangan, maka dia titelnya maut syahid. Wa in mata maka lamun maut si iman ba'dain kidoil kitali kumaha sabada beresna perang bijaro hatin kalawan naon luka kalawan luka cedera kalawan cedera fihi di si iman yaktau mata pegat bimautihi kumautna si iman minha tina eta jaroha mata putusnya maut maksudna fagoiru syahidin maka eta lain maut syahid fil adhar sekawal adhar wakada jeung nyakitu deui lain syahid wakada jeung nyakitu deui goiru syahid lau mata lamun maot si jalma fi kitalil bugoti dina merangan naon separatis pemberontak dina merangan pemberontak au mata atau maot si iman fil kitali dina merangan dina perang au mata atau maot si jalma fil kitali dina perang las bisababil kitali lain ku sabab perang. Beda cerita kalau ada orang yang cedera seperti naon, maaf, seperti orang yang terluka dalam medan peperangan lalu dia pulang ke campnya, pulang ke daerahnya, tapi dia punya luka dan dengan luka itu titanus akhirnya dia meninggal dengan luka yang bekas yang dia alami ketika perang, maka itu bukan tergolong meninggal syahid. Kenapa? Walaupun meninggalnya karena luka yang dialami ketika perang, tapi dia meninggalnya bukan di lokasi peperangan, maka dia bukan syahid. Atau bareng maut jeung nu perang, tapi maeh naon beda tempat. Contoh yuk, ari si Akbar jeung rombongan teh perang teh ka arah Segincau, si Ripot kaberangan. Wah, kemana yuk perangna? Ka Pampangan si Ripot. Di tengah jalan aya nu maehan, maka walaupun dalam waktu yang sama, dalam niat yang sama pada awalnya, maka Ripot bukan maut syahid. Saon salah arah. Kalau ke Pampangan batur perang di Segincau, maka kalah ke Pampangan. Nah, atau naon tadi? Jadi dua gambaran. Ketika gambaran walaupun dia meninggal karena peperangan, tapi meninggalnya bukan di medan peperangan. Contoh dia sakit lama. Kita katakanlah dalam konteks perang, seorang Khalid bin Walid itu bukan meninggal syahid, bukan meninggal syahid dalam konteks peperangan, tapi beliau syahid dalam hal yang lain. Awas, bukan berarti Khalid bin Walid bukan syahid, bukan. Tapi syahidnya Khalid bin Walid bukan karena peperangan. Kenapa? Karena Khalid bin Walid meninggalnya bukan di medan peperangan, tapi di atas kasur. Seperti Rasulullah. Rasulullah itu syahidnya bukan karena peperangan, karena Rasul bukan meninggal ketika perang. Maka Rasul seperti biasa. Awas, jangan lupa konteksnya. Konteksnya ini lagi ngebahas masalah naon? Tata cara ngurus mayit anu syahid atau lain syahid. Rasulullah itu dibungkus, Rasulullah itu dimandikan, Rasulullah itu disolatkan. Ini menandakan bahwa Rasul meninggalnya bukan syahid karena peperangan. Tapi bukan berarti Rasul tidak syahid. Wah, Rasulullah syedatu syahid banget syahid. Tapi syahidnya Rasul bukan karena peperangan, dan dibuktikan dengan apa? Cara kepengurusan Rasul ketika wafat itu sama, yaitu dibungkus dengan 3 lapis naon kain kafan, lalu disolatan, dimandian, lalu disolatan. Nah, jadi kemungkinan orang yang meninggal walaupun karena luka ketika peperangan tapi meninggalnya di rumah, maka dia bukan maut syahid, bukan meninggal syahid. Yang kedua, dia
di waktu yang sama tapi di tempat yang berbeda. Jika tadi gambaranna batur perang kasigincau si dipot kalah kapang pangan dibunuh ku batur di pampangan teh, tapi lain ku musuh nu di perangan lain, maka itu pun bukan syahid. Yang ketiga fi qitalil bugot, dalam memerangi bugot separatis seperti OPM. Maka maaf, kepolisian TNI yang meninggal di mana? Yang meninggal di Papua itu bukan syahid fisabilillah. Kenapa? Karena dia bukan dalam konteks membela agama, dia membela negara. Apakah dia syahid? Syahid, tapi bukan syahid fid dunya wal akhirah. Karena syahid ayat 4, syahid dunya, syahid akhirah, syahid dunya ayat 3, syahid dunya, syahid akhirah, syahid dunya akhirat. Yang cara pengurusannya jangan teu usah dimandian, eta mah zaman nu maotna syahid fisabilillah, yaitu ketika membela agama. Maka bukan berarti tidak bagus patriotisme ketika seorang TNI membela negara, membela kedaulatan negara dari rongrongan orang-orang yang ingin menghancurkan negara, rongrongan OPM yang akan memisahkan diri dari kesatuan Republik Indonesia. Mautnya syahid, tapi bukan syahid yang tergolong syahid, yang ketika dia meninggal tidak harus dimandikan dan tidak harus dimandikan. Itu beda syahid. Atau perang, atau naon, atau maut dina kaayaan lain ke perang nah eta mah mafhum lah. Maut nyeri beteung, maut nyeri lambung dan lain sebagainya, itu pun bukan golongan syahid yang cara pengurusan mayitnya tidak usah dimandikan. Wasani jeung ari nomor kaduana asaktu eta anu gugur, kaguguran, orok anu kaguguran. Alladzi lam yastahil anu can aya sorak. Alladzi lam yastahil anu teu can aya sorak. Aelam yarfa tegesna can tarik naon sautuhu sorana eta naon ladi atawa kana saktun. Naon cek bahasa Sunda mah karuronnya. Karuron, kaguguran. Jadi dia masih berupa embrio. Belum berupa berupa mudgoh, belum berupa alaqoh. Masih berupa mudgoh, belum berupa alaqoh. Dia belum ada nyawanya. Belum ada ketika naon lahir kamu ke bumi teceri. Berarti geus maot, maka itu tidak wajib diman. Sorihon barina jelas. Au baka atawa ceurik eta saktun. Fa hukmuhu maka hukum nasi saktun kal kabiri eta seperti budak gede. Talam kecuali lamun naon. Fa ini istahalla maka lamun aya soraan si saktun sorihan barina jelas au baka atawa ceurik si saktun fa hukmuhu maka are hukum nasi saktun kal kabiri eta seperti jalma gede bae. Lamun kaburu alam dunia buah lep maut atawa brol alam dunia kata wah blok orok teh. Maka itu mah sarwa wae dina pada kudu mandi ya. Kal kabir seperti nu gede bae. Naon si bolak-balik setrikaan papu. Aku. Wasaktu jeung ari lapan sakun bitasli sini kalawan dititikan tilu sin. Alwalidu eta anu dilahirkeun, anu alwalidu eta anu anu ngalahirkeun, anu kaluar. An-nazilu anu turun qabla tamamihi sameme sampurnana eta saktun. Qabla tamamihi sameme sampurna saktun makhudun anu dicokot minas sukuti tina lapan sukut. Lain sukut bahasa Lampung, cukut bahasa Lampung mah cokor. Cukut. Bahasa urang mah cukutnya naon? Dahar embe, cukut ngaranna. Cukut kan. Geus bulan puasa cukut fitrah. Umbal ka. Jadi yang dinamakan dengan apa? Janin yang belum jadi itu adalah janin yang dia terlahir sebelum
sempurna, maka itu tidak wajib dimandian. Wa yugsalu jeung dimandian saha alam lain saha da mayit mante berakal maka rarangken nate naon. Wa yugsalu jeung dimandian naon al mayyitu mayit witron barina ganjil salasan tegasna 3 kali au khamsan atawa 5 au aksaro atawa leuwih loba 7 8 11 12 15 ganjil innallaha witrun wa yuhibbul witro. Allah itu ganjil. Ganjil kan hiji Allah kan qul wallahu ahad. Maka wa yuhibbul witro. Allah mencintai yang ganjil. Nah, ngamandian mayit ya ganjil 3 kali, 5 kali atawa leuwih loba 7. Min dalika tina eta salas jeung khamsah. Wa yakunu jeung bukti fi awali goslihi dina mimiti ngamandianana mayit sidrun. Naon sidrun? Kayu sidir. Kayu sidir teh naon? Kayu sidir teh daun anu bisa ngabudah. Sidir teh itu mah logat zaman baheula ayeuna mah naon sidrun life boy gitu we. Da sidrun teh sabun sabab fungsina keur nyokot naonna, keur nyokot budahna. Jadi daun sidir itu adalah daun yang bisa diambil apanya. Jadi ketika diperes si daun teh menghasilkan busa. Ini zaman musoni mah can aya Lifebuoy, can aya Lux. Ieu mun logat aya nama naon sidrun Lifebuoy atau naon sidrun hand and body lotion. Lain itu mah. Nuvo. Naon sidrun Nuvo. Eta. Atau naon sidrun sinar laut. Make sok make sinar laut ngamandian mayit teh kased. Ini daun sidir, kayu sidir. Jadi kayu sidir itu adalah kayu yang bisa menghasilkan busa. Ai usanu tegasna disunatkeun naon ayasta'ina. Yen menta tulung saha algosilu anu ngamandian. Fil goslati. Awas logatna anu ngamandian lain anu dimandian. Manya anu dimandian minta tulung. Mayitna tulung pot mandian aing. Sa'al ghasilu anu ngamandian fil ghoslati dina mandianana fil ghoslatil ula dina kumbahan nu kahiji min ghoslatil mayyiti tina kukumbahan mayit bisidrin kusi kayu sidir au khotmin atawa naon anu hasem. Kalau kita kiaskeun kana naon kana nyamak kulit maka nu sok dipake teh naon tai japati. Jadi tai japati tai merpati itu sok dipake nyamak kulit bedung, kulit sato anu geus dipeunci. Maka tujuannya apa? Tujuan supaya kesed. Kalau kita sekarang diganti ku naon? Sabun, ya geus sabun mutlak. Sabun mah nya budahna aya. Jadi kan kayu sidir itu berfungsi untuk membersihkan kotoran sampai mengandung busa. Lalu khotmi itu berfungsi sebagai naon? Supaya henteu lesang. Si tapak mana teh, tapak sabuna teh. Jadi lamun ayeuna meureun si mayit teh di sampo, geus sampo di kondisioneran gitu. Gitu aya zaman ayeuna mah. Ulah wayakunu jeung bukti fi akhirih dina akhirna goslun akhiri goslil mayiti tegasna tungtung atawa akhir kumbahan mayit ghairil muharrami eta salianti anu muhrim anu diharamkeun muhrimin anu selain anu diharamkeun naon sayun hiji perkara qalilun anu saeutik min kafurin tina kapur barus tina kapur min kapurin tina kapur bihai sulayu goyiru kusakira-kira tengarubah kapur almaa kana cai bihai sulayu goyiru kusakira-kira tengarubah kapur almaa kana cai wa'lam jeung kanyahokeun ku anjeun anna aqall lagus lal mayyiti kana sanyana pangsa eutik na ngumbah mayit ta'mimu badanihi eta ngawalatraan sakabeh awakna mayit
Wa alam jeung kanyaokeun ku anjeun anna akla goslil mayiti kana saenyana pangsa eutikna ngamandian mayit ta'mimu badanihi eta ngawalatraan nyampurnakeun sakabe awakna mayit bil mainya heueuh ku cai. Ulah nyaeuna mah ulah. Bil mai ku cai. Marrotan wahidatan, marrotan kalawan balikan wahidatan nu sahiji. Jadi sakali ge teu naon yang penting naon ta'mimu badanil mayit nyampurnakeun kana awakna mayit make steam hade. Ngan ulah nyeriut kudu halus ka mayit mantong kasar. Ari steam kan komo steam salju. Nu teu katempo si mayit teh. Wa amma akmaluhu jeung anapun ari pangsampurnana goslun pamadkurun maka eta anu dicaritakeun fil mabsutoti dina kitab anu leuwih panjang penjelasanana. Jadi tata cara ngamandian mayit geus dijelaskeun cenah dina kitab anu leuwih panjang. Kira haboa urang ngajina ge. Ah geus nudon we meureun musonif ka urang. Inget keneh. Gitu. Itu tata cara naon? Tata cara kriteria jeung tata cara ngamandian sesuai dengan klasifikasi maotna aya maot anu syahid jeung aya maot nu goer syahid, aya nu maot karena sampurna lahirna, aya nu maot karena can sampurna maotna. Maka perbedaannya itu adalah antara yang sempurna dan yang tidak syahid itu dimandikan. Kalau yang syahid dan tidak sempurna bayinya maka itu tidak dimandikan. Eta unggul nu bedana nama Payuk pano Allah.